Terciduk. Terciduk nih. Iraha. Tekade. Nah, posisi Mang Mul ini lagi teterekel kawan. Ah, ada sakadang. Ku itu. Hah? Ku itu. Ku obat. Beuh obat. Atuh eta pucuk gedang. Hah? Metadin. Naon metadin naon? Sok mal nyating betadin. Ya metadin alami. Tonton CJ TV, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mantap. Ini Mang Mul kawan, habis mandi nih. Terciduk. Terciduk nih. Waktu doh. Mang. Wat. Aduh. Ini kawan Mang Mul. Aduh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang Mul habis mandi terciduk. Aduh, hancur kawan. Aduh, terciduk. Nah, ini Mang Mul baru pulang dari kebun. Seperti biasa bawa alat suling, pancar kalau di Sunda, buat kayu bakar, setangkepan kebo. Dan ini baru habis mandi, itu kelihatan bersih, putih, mulus. Aduh, Mang Mul terciduk lagi mandi tanpa sepengetahuan. Ada CCTV ternyata. Aduh, baju nice nu eta deui wae atuh sigan eueuh deui. Pan eta warnana ge. Warnana atuh. Ah, ganti atuh itu baju loba. Hah? Mang Mul kawan, batuk-batuk. Sok kayak kumaha deui yeuh, hoyak yeuh. Jang naon eta nu kitu? Hah? Jang naon maksudna? Tuh, salah satu fans berat Mang Mul lagi ini ngambil ikan. Nah, ini tips dan trik Mang Mul ketika luka, dia pakai ini, pakai getah paya. Hade teu Mang Mul eta? Hade teu? Hade teu eta kuno kitu kalat naon deh? Gatel. Hah? Gatel. Gatel. Wah. Rahut. Kalatna oh di garoan wae nya. Teu gatel. Teu di garoan wae. Ih. Ih. Ku itu. Hah? Ku itu. Ku obat. Beuh obat. Atuh eta pucuk gedang. Hah? Metadin. Naon metadin naon? Sok mal nyating betadin. Ya metadin alami. Pucuk gedang betadin alami. Pucuk gedangan deui. Pan iya pucuk gedang, ari tangkal gedang. Tah pucuk gedang eta. Ari ieu tangkal naon? Tah kembang deui eta. Ari ieu tangkal naon? Ya metadin. Ieu lain gedang tak? Nah, ieu metadin. Metadin. Kitu aya tangkal metadin. Iya. Bener ya. Cik serangan. Embung da ingat luka. Tangan keren ke. Embung da ingat luka. Luka. Cerita reangan gitu. Wah, kusaha nu neanganna tuh suan leungit. Da teu leungit. Kapan saha wae? Mal nyisiran ya geus kitu. Geus kieu. Hara. Gigi brik kawan.
Sementara Mang Mul Gigi Bri ngalah jambu tuh Mang ah. Ngalah jambu tuh. Sirum. Ngalah jambu sih Mas. Sirum mah. Oh, wah. Sirum. Coba ngalakeun naik ulah moal hade kitu moal hade. Yang anu kolot. Tuh yang iya. Moal. Malah beri naik Moal. karantina. Iraha ah. Tekade. Nah, posisi Mang Mul ini lagi teterekel kawan. Ah, ada sakadang. Waduh, Mang Mul lagi di atas pohon. Bahaya dia. Sok, ulah dipurageun. Ulah dipurageun. Kumbah ya. Hah? Sok purageun hade ke di kumbah tuh ka dieu tapi yo. Ka dieu yo. Hah, aduh mantap. Kayak gitu. Lamun di leuweung mang. Nusok naik tatangkalan naon cing? Nusok naik tatangkalan mun di leuweung naon? Parah. Posisi Mang Mul ini lagi naik pohon. Pohonnya tinggi sekali. Nah, wow, tinggi sekali, tinggi sekali. Hanjat Mang, terus kaponcot. Wateun. Paten apa? Tatarucingan Mang. Saha nu sok di leuweung teterekel? Buntutan. Eta pan siga Mang Mul ge siga aya buntutan. Nah. Menang aya. Tuh. Aku dapat jambu. Satu yang dihasilkan dari Yang ayam kok. tangan-tangan Mang Mul. Besok di leuweung naon cing? Anjir. Sirum. Kayaeun. Barodak tah serangan kecil. Angin balong. Balongan. Balongan mana tuh? Sore-sore main di belakang rumah Mang Mul. Kalau dari jauh Mang Mul kayak Rambo. Kalau dari dekat Mang Mul seperti Sahrukan. Aje. Nih. Hari keur nyeri cangeng sok kedehan kieu. Saha? Oh deh. Waras deh. Kapoe. Enak mo ya. Kapoe. Aduh, model-model wae dah artisku ini. Artisku ini suka model-model saja. Kalau sakit pinggang katanya suka naik nih ke tangkal jambu. Tidur di atas nih pohon jambu nih di sini. Langsung sembuh. Jadi simple, nggak usah beli obat. Langsung terekel karena tangkal jambu. Murag sina. Emang murag. Talian. Oh di talian mah talian. Jadi talian tenang. Henteu. Murag lah mungkin nyeri cangkeng murag. Yang koyotan na yuk. Ngopi bareng artis mangmul.com. Hah? Eta. Ya kira Mang Mul lempo beko. Tadi. Ngos. Isukan erek deui. Ada kalaweng. Kalaweng deui. Ada ngeburit. Sore atuh ah. Tadi ngeburit. Sore, terus nempo beko nanti kumaha wae tuh? Ditempo si beko. Sekarang ngeruh.
tanggul. Ngeratakeun Tanggul. ditanggulin di kumaha. Tanggul keun cuma semuanya. Tanggul kali belanakan meureun. Nah, berenang. Tanggul tak sumunyero coba. Tanggul semunyerong kumaha. Anu tinggal pakai teknik. Di pilihnya serong gitu. Tuh. Ceker hayam. Serius ngomong gitu tuh.